Kuari neangan deui budak ieu. Kamarana tumben di saudara. Terbang bebas. Mulintir. Tah. Ih, Mana mana? Imut dia mah tolol. Capek-capek dia lompat. Menang masih imut. Ih, tapi bener dia, benang tuh ku aing tuurna. Sompag. Tapi segitu mah gagah dia benang tuurna. Oh, Segitu leutik nasi imut. Ih. Kita mah sing lumayan lah kantongan. Dahar ku aing penting. Kalau gitu, mesti kemana anjir cepat lion. Pasir gak pasir? Tur kena aing ya. Coba manuk pasir masih ganang. Ayolah. Dibajing lah, mana? Oh, di kamar Oh, biang tuh, senja. Oh, ini tuh. Oh, dia baru rotak gitu dia. Dong. Nikmati sunset. Sunset ya. Au. Tuh, iya kan. Dia di mana kalau Cer? Ih, dia mah di luhur. Eh, datang si Arik Dayo. Nah, tuh. Tuh. Anda lah. Sama Bang tahu, goblok. Dong di sawah tehnya suasananya. Di sawah tuh. Ah, anjing dia seseleketan bae. Ih, Kayak raga yo. Mal. Emangnya nyamri? Dia amatnya. Ulah dipakai ibu. Nembak jelema dia. Moal, obatan kan? Indah amat ya nya sore-sore. Aing mah ingat sesuatu dah. Saha? Saha topeng gitu. Menurut kita. Seorang meureun. Oh. Suatu mah barang deh. Lima orang. Barang yang sudah hilang ya. Ya dia pergi, Pergi kemana? Tapi untuk kembali. Maksudnya? Anjing ulah diberi nyawa sih mah. Oh. Polos. Ih, Kakobong maneh nama santren. Atuh balik deui meureun ge ge. Ai biak bekel mah. Hasil hak ge. Biang galau tinggalkeun. Kunaon? Bel. Tangan. Galau ge teuing pan loba babaturan tuh dia mah. Oh, anjing jam. Tetap mikiran ieu bae, mikiran bikang bae. Tetap hati aku. Embe meureun bikang. Kan ada kami di sini. Biang suara naon? Walau dia nandai tapi kami selalu ada dalam drum na yo. Hati anginnya. Spoi-spoinya. Masalahku. Oh, dia lain talang. Oh, gitu maaf dah aing nyanyi mah. Yang terindah mewarnai bumi. Ya salah, satu suara. Biang menggelegar gitu. Deh jing. Daripada aing galau deui. Tapi ngeunaheun deh mes mun cicing mah nyanyi. Itu ulang. Kambing. Kambing. Oh, ih, agak rieum. Oh, kemana? Maaf dak salah tadi, Bang. Jelas dia. Yuk kita. Wah, anjing gering ya. Ya. Mikiran si Milkita. Nyawa mana nama? Mikiran dia sendiri. Oh iya, coba ka bawa batu. Dia mah terlalu berharap ya. Oh, tapi aku percaya dia juga cinta sama aku. Ih, beting, beting. Bahasa nana, aing gila. Cina. Namanya hulu angen ya dengan aja. Hulu angen. Ih, Naon? layangan deh, deket ke matahari. Ini masa kumaha nya? 1.000.000 meter minta mah. 1.500.002 meter eta. Ka langit ketujuh merenya. Kilometer, tolol mah meter mah nambah. Mesti suka mau mes bae. Serap dah. Biang. Emang ngalam manuk tuh jadi be. Oh, yang sarua ya. Ini bandir. Serap bae ngeukeun niku dah. Aing hayang semur ieu. Manuk. Menang meureun. Menang. Jadi dulu aing. Indahnya. Sama adina si itu ya, si Oyek. Oh, sih, oh nama. Lagu naon teh sok keunaheun teh nya, mes. Iya iya iya, majanit tukang tapai. Iwan Sales. Ih, Iwan Sales dia. Kanan ya kayak gitu. Ah, bercanda. Lain ka bos, karasa lain. Ayo aing lah daripada galau bae di dieu mah. Ayo. Karunya ka dieu mah. Bawaan teh hampa. Maaf guys. Iya. Lu main bola dia. Asa aing bisa dia mah. Yo, ayo, coba jamsat. Ayo. Edah. Keren aing. Kita. Jentel doang. I love you. Ayo, Amet. Kemana? Kita beri ngelamun, Jeng. Diarep. Diberi nasab deui. Gerak. Iya gerak. Balaan dia. Tembak wae dak. Tembak wae. Menang lah, menang suku kata tembak tak. Ayo aduh. Tuh naik gak gua? Sama. Iya anjing susuruhan. Lah si endang. Jelas. Sandal lain kotor lah. Oh, on pas. Nah, itu nama. Ada kabur ya? Eh, moal ya mau muda mah. Mudah-mudahan mengenai dua. Tapi ngopi. Aduh sih. Tolol dia trik. Bulungan moal. Bunga aing. Anjing ngeri aing. Ayo aing. Ayo. Saya bilang lah. Bilang Sama-sama apa lagi? Oh, silang. Ah, ada dulu ya. Udah kemenangan. Ah. Jangan kemari teh ya. Oh, anu udah kamari urang teh ya. Oh, eta mah mamang bager. Bager aing. Mang, kayak aku nyina hadak. Garogo aing. Si mana sih? Leuweung kan. Anu kamari teh ini mah. Nah, anu eta mang. Asarnya kamari kunaon lompatan. Mama. Eh, ayo melompat teh harang modal. Kawawa, lain udah sehari ya gawe. Eta muda. Eh, dari kan itu. Mang kami hanya Mang segera lapokan ya. Tah, akaran. Aduh Gusti. Hayang lah. Op seng. Op. Ulah. Bokan ku dia. Tah, piringna tah. Op akana. Kamu ngos beak, pantukeun nya kata. Ulina jeung aing. Bisa be ngakana dia mah. Apa saya kan sih dia? Ngarak ngakan sih saya tahu mah nya. Dia mah. Geus barana cing ulina. Di sawah. Sawah. Kacau ulah lowongan bajing. Lowongan bae. Terus di ancong ngorai naon ge ya. Oh, biasa mah. Dia mau doang ieu bae jeung pancong ngorai biasa. Ngomong ulah. Ulina kali di kita impres. Mall be ulina. Emang naon mah. Eh, penusuk dagang baju teh. Nah, ya odong-odong di jero teh nya. Oh, eta. Hayang meuli es kebo bae ge hese. Aku eueuh lah, pada aku kebo asup kana kulkas. Oh, gitu. Lah, ini lah. Orangnya mana ini? Gratis mah. Heeh. Oke, tas piringnya antarkeun ka Teh Minah urutan aku. Dari megancang. Ya, teh sama dia, kopi. Kopi itu. Sok barengan, sok soranganan, ceng. Bisa henteu. Gegel lah. Kan begitu bisa ini. Aduh, diomen. Iya. Seduh bener dia. Jeung aing keur nikmat anjing teh. Seru deh omen, seru seru seru. Geran geran, mata apa dia? Itu. Bang, dia. Ngopi ngopi. Terus terus. Sedih katak. Geran leutik ngopi jeung dia. Bager eta. Tunggu pan cenah hayang eta doang. Tuh ulah digaur cing dak barengan bae supaya aya kebagian. Nah, dia mah. Manil tuh karunya. Ujes. Hiji-hiji, hiji-hiji ngakanan. Mang mintanya. Oh, ceng. Mana mama? Ih, aing. Mana mama? Jahatan gue ini. Hah? Mama ada? Hah? Nah, coba. Aing, mendingan. Ada gede enak. Kunaon? Heh, dari yang mana kerancang acing daharna deuleu. Hah? Iya, enggak kena aing. Bandrek perintah merah. Main kopi bandrek. Cawerang ganti kurang. Cawerang itu kok. Pinana tuh? Kopi Cimoy. Cimoy. Cinyawa menang bapak kami mah. Cimoy gokil. Minum ah. Dulu sama. Aduh. Ayo ya bae. Ini kopi. Udah. Sekali beda gua ini. Aduh ya. Apalagi sampai lawan.